hajengna kitu deui iman Islam oge mungkin tapi syarat ngawajibkeun masing yakin saperti contoh deui urang beragama Islam ku ngalaksanakeun asupna ngangge dua kalimat syahadat ngaran-ngaran geus Islam pan loba kawajiban kudu sholat, kudu zakat, kudu puasa, kudu munggah haji lamun kaduga loba tuntutan teh, loba aturan teh gara-gara urang naon tah? Gara-gara urang Islam ceuk akal pemikiran ah buat deui geus maot mah nu Islam jeung nu teu Islam biasa ruan. Da urang teu apa buat teuing teu Islam teh menguntungkan da geuning batur kilo jalma teu Islam hirupna mewah batur oge loba teu Islam teu salat tapi rezekina lancar kahirupanana jiga barunga bahkan sesama Islam ge geuning urang mah nu sok salat bingung we rezeki hese we kebon eueuh hasilan aya ge buahan bilahar monyet cenah nah ari nu tara salat atawa salat kisaminggu sakali jumaahan eta oge bari datang pangpanjerina ditingali kebona baralesi buah naloba panen naloba kabeli itu kabeli iya tuluy meh di orang teh aya pikiran buat deui ku Islam teh kalah mandak jadi sangsara ari kitu mah tah eta secara akal tapi secara syara bahwa setiap jalma wajib beragama Islam sabab naon sabab urang mah diajarkeun dina Al-Qur'an inna dina indallahil Islam bahwa agama nu dipikarito ku Allah eta teh agama Islam dina Al-Qur'an sedengkeun urang kudu berpedoman karena Al-Qur'an teh sanajan bentrok antara hukum syara perintah Allah jeung pemikiran urang maka tetap nu dimenangkeun mah kudu naon syara sanajan berat karasana sanajan ribuh karasana dari poso teh jeung urang nya pedah ngarasa ribuh gitu. Batur mah kitu kieu komo urang cek batur teh ka urang leuhung ieu mah komo urang mah tah jadi intina mah pasangka-sangka nyari puteh bisa jadi urang ngarasa pangeripuh nah ternyata batur mah bisa leuwih ripuh ulah kieu si ibi itu mah ladang anu sakit ladang anu sakit meureun duitna teh geus loba belum tentu loba duit bunga buat teuing loba duit teh beda rek loba pengeluaran loba kebutuhan dan geuning disampeunkeun mah diajak curhat anger we palebah dinyana mah mending keneh anu naon mending keneh urang anu naon anu sagala teu boga geuningan batur ge anger anu bro di juru bro di patong ngalayah di tengah imah teh pas diajak ngobrol mah anger we aya ngeluhna anger we aya ribuhna ngan peda pangna anu sok nyangka urang kabatur jiga nu bunga urang kasasang sarawae eta teh diakibatkeun urangna kurang bersyukur ningalina kasaluhureun wae bari ningalina teh nu alusna wae nu bungahna wae padahal mah buat teuing batur mah leuwih ribuh daripada urang duit loba pikiran mah belum tentu tenang ditagihku itu, ditagihku iya, bayaran itu, bayaran iya itu. Inti nama kudu bersyukur jalani syukuri nikmati sanajan eta teh butuh proses oge perjuangan anger dagar ngeluh mengeluh manusiawi nya toh sanajanna rumi teh itu sanajan dabde ya tuh mun pageduh hukum akal jeung adatna wajib hukum akal
keunana. Ayeuna pertandingan kedua di mana-mana bentrok, ayeuna mah akal jeung adat. Ari akal teh pemikiran, logika, ari adat mah kebiasaan. Seperti ieu contoh. Jeung akal lamun ieu naon ieu teh dihampir dijungjungkeun bakal ngangkat jeung akal. Jeung adat oge lamun diangkat bakal ngajungjung. Ieu mah teu bentrok nya, akal jeung adat teh setuju. Jadi ieu mah akur. Jeung akal bakal ngangkat, jeung adat oge bakal ngangkat. Mana nu bentrok? Tadi dieu dicontoan. Tutungku seneng munggum adatna, tutungku Allah munggum akalna. Dicontohan ku anu seupan, seupan dari sopan. Sampai berikutnya. Dicontohan ku anu sopan. Dina masalah seneng ngaduru hiji barang anu eta barang teh layak diduruk nepi ka tutung. Sapertikeun naon? Sapertikeun karari. Karari teu kabiasaan lamun diduruk bakal kumaha? Hurung anu kaditunya teh tutung di dieu mah bahasana. Eta teh secara adat, secara kabiasaan. Secara kebiasaan lamun ditenggel pasti karasana kumaha? Karasana nyeri. Da biasana lamun ditenggel teh karasana nyeri. Tah eta jeung adat, jeung kebiasaan. Tapi jeung akal mah beda deui. Lamun téa mah hiji jalma anu naon anu sakti. Sakti we gambaranana atawa sakti mah bisi naon teuing, bisi jarang teuing. Jalma anu sok olahraga unggal poe anu ototna barada. Diteungeul teh da henteu nyerieun, kalah ka asa dipencetan enakeun. Tah, eta akal. Ceuk adat biasana diteungeul teh nyeri, ceuk akal da urang mah sok olahraga pasti diteungeul teh moal naon? Moal nyeri. Bentro. Atawa di dieu mah dicontohan tutungku seuneu munggu hukum adatna. Biasana tiap-tiap anu diduruk eta teh sok tutung. Bahkan ceuk kasarna mah rek garing, rek baseu, asal keur seuneu nangis ngagedur eta teh kumaha? Bakal tutung, bakal hurung. Ngan beda ceuk akal kumaha? Tutungku Allah munggum akalna. Ngancik akal mah teu satiap nu diduruk eta tutung.